Punten ieu kaping 8 September tahun 2021 dina situasi pandemi COVID-19 urang biasa nyelenggarakeun atanapi ngalaksanakeun hari Krida Tani atanapi hari ulang tahun Tani atanapi pamit sempat jaman beh ditu mah sempat ngarawat bumi yang ngarawat bumi. Alhamdulillah sok sanaos kondisi urang pelaksanaan ieu secara sederhana. Nanging teu ngirangi rasa hormat simkuring ka sadayana Bapak Ibu sadayana tamina para pin sepuh, tokoh adat, tokoh budaya, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik. Oke, teka kantun para lembaga, Ketua BPD, kali pereng-rengan anggotana, Ketua LPM, kali anggotana. Untuk diwiji-wiji, sadayana seluruh warga masyarakat desa Ciluluk, anu kusimpurin di cinta. Atau mudah-mudahan di momen perayaan atau nanti peringatan hari ulang tahun Tani, kami di etang di Wincik mah penginten anu ka-58 pamit lepat dina warsi 2021. Atuh mudah-mudahan warsi payun, kondisi alam, kondisi pandemi mudah-mudahan kondusif urang tiasa nyelenggarakeun sakumaha biasa pelaksanaan anu parantos-parantos penginten 2 tahun urang penginten 2020 sareng 2021 pelaksanaan kegiatan peringatan hari ulang tahun Tani ieu dilaksanakeun secara sederhana. Sakalideu simkuring atas nami pemerintahan desa hatur kunhun ka sadayana anu parantos ngiring aub termasuk oge panginten kepanitiaan anu dibeku ku RW2 simkuring anu hunkeun oge ka sadayana warga masyarakat desa Ciluluk anu parantos tiasa ngadukung demi terselenggarana terlaksanana momen ieu. Oke, mangga urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Kuaosan Al-Fatihah, pamuga atau pamugi panginten kondisi alam dina dengar dia anu nuju kayaan pandemi segera hengkang di muka bumi ieu. Atuh urang sami-sami sareangan kang ngaoskeun Al-Fatihah di dina dengar dia saat acara urang ngawitan angkat ka perjalanan menuju ke RW 3 berputar Pak Ketan. Al-Fatihah. Mangabi bila aya sambutan di toko sangat mewakili panitia. Para toko. Di orang tani-tani dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah orang biasa masyarakat. Sabar.
1, 2